Kambing. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuriddunya dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil amdiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal ardo binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'alamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shadaqallahul adzim. Wallahu a'lam bi muradih. Nukusim kuring dipihormat mugia sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Pengurus DKM Masjid Al-Ihwan Picung Kampung Leuwi Seeng anu sami-sami kusim kuring dipihormat ka sadayana bapak-bapak, ibu-ibu Majelis Taklim Al-Ihwan Picung Kampung Leuwi Seeng, mugia sadayana masyarakat anu aya di wilayah Kadusunan Kampung Leuwi Seeng teras tumeras aya dina kasehatan, teras tumeras aya dina rahmat sinareng bimbingan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Langkung tipayun mangga urang sami-sami urang niatan heula calik di ieu makom, nyata urang sami-sami urang niatan i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu itikafa fi hadal masjid taqurban ilallah ma dumtu fihi sunnatalillahi ta'ala. Langkung tipayun mangga urang sami-sami urang manjatkeun puji syukur kahadirat Allah anu maha gopur. Alhamdulillah ku ngalangkungan sifat kudrat iradat Allah, abdi sadayana masih kene dipasihan sisa yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Mugia sagarupi aktivitas atanapi amaliah abdi sadayana anu parantos dipidamel mugia dicatat ku Allah Subhanahu wa taala janten amal ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sindarang sagarupi dosa perdosa kalepatan abdi sadayana mugia dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.
Salawat sinareng salam mugia tetap dilimpah curahkan ka panutan urang sadayana, pangsae-saena makhluk di alam dunia, pangsae-saena akhlakna buktosna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka sadayana keluargana, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, malah mandar mugia abdi sadayana engke di yaumil kiamah kalawan izin Allah Subhanahu wa taala abdi sadayana keng syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak, majelis taklim Al-Ihwan Picung Kampung Luiseeng, satu acana neraskeun kana hanca ngalogat ya kitab Muhtarul Hadis. Mangga urang sami-sami urang ikhlaskeun heula manah, urang sami-sami urang ngahijikeun ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia ku barokahna awasan suratul Fatihah ieu didugikeun barokah sinareng padilahna di antawisna anu kahiji panganten kanggo sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, majelis taklim Al-Ihwan ieu sadayana kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, anu sadidintenna urang sadayana nuju milarian maisah kasabena, mugia sadayana sing dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala kaeng rizki anu halal anu barokah kanggo pibekeleun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sinareng kanggo ngabiayaan sadayana para putra putri abdi sadayana, terutami anu atanapi nu teu acan gaduh damelna, mugia sadayana sing enggal gaduh padamelanna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun ka sadayana kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, atanapi anu aya di wilayah kadusunan Kampung Leuseung ieu, bilih aya salah sawios wargi urang sadayana anu nuju dipaparin cocobi ku Allah Subhanahu wa taala, baik eta mah teu damang lahir atanapi teu damang batin. Mugia sadayana sing didaramangkeun deui, sing disehatkeun deui. Wabil khusus kanggo Bapak Amin, teras Ibu Dede, teras Ma Dewi, teras Ma En, teras Cik Ade ti Palih Tonggoh, teras panginten pidoana kanggo Bapak Kyai Haji Sarip Husen, panten ibu na kepala desa Sukaherang karesan bade dioperasi di rumah sakit JK panten kota Tasikmalaya, mugia sadayana anu teu daramang sing disehatkeun deui didamangkeun deui, mugia ku eta teu damangna dipaparin kasobaran, mudah-mudahan ku eta teu damangna sing janten kiparat panten mupus kana dosa marantena, mudah-mudahan sadayana dipaparin kaikhlasan, dipaparin katawakalan ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rabban nasi adhi bil ba'sa isbi anta syafila sifa ila sifauka sifaan la yuqdiruhu saqoma. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun ka sadayana murangkali abdi sadayana anu nuju talabul ilmina, termasuk abdi sadayana oge sami nuju talabul ilmina, baik anu di pendidikan formalna ngawitan ti tingkat anu aralitna dugikeun ka anu aragengna, ti tingkat RA na, TPA TPKI na, madrasah diniyahna, atanapi RA na, anu di MI, di SD na, anu di MTS na, anu di SMP na, madrasah aliyah SMA SMK na, anu di perguruan tinggi na, di majlis taklim na, anu di pasantren na, karesan ayeuna panganten aya nu atos beres arujian atanapi dina dinten Senin enjing, di MI banten arujian, termasuk nu di bawah naungan Dinas Pendidikan arujian.
Mudah-mudahan sadayana sing dilalancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala, sing dicerdaskeun, dipinterkeun, mugia ilmuna sing manfaat dunia akhirat, sing janten jalmi anu solih solihah sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana ibu-ibu patayat, ibu-ibu muslimat bilih dina waktos ayeuna anu nuju kakandungan, anu nuju haramilna, mugia sadayana sing disarehatkeun anu dikandungna sareng anu dikandungna dina waktos babaranna sing disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Wabil khusus panjenengan kanggo Ibu Wawat, Ibu Amel, Ibu Uis, Ibu Opi, Ibu Dedewati, Ibu Dedeyati, Ibu Eli Nurlia, Ibu Ela, teras Ibu Yuni, kum kasadayana panten ibu-ibu anu nuju ka kandungan dina waktos ayeuna, atanapi anu teu acan galaduh putrana panten dina rumah tanggina, mudah-mudahan sing enggal gaduh putrana panten dipaparin kasobaran katawakalan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana pangenten tangtos para bapak para ibu samudayana ngagaduhan pamaksadan-pamaksadan, mudah-mudahan baik eta mah pamaksadan dunyana atanapi pamaksadan akhiratna Allah langkung uninga kana pamaksadan anu aya dina manah para bapak para ibu samudayana. Mugia sadayana sing dilalancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala sing maslahat manfaat, mugia sing aya dina ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala, sinarang penten secara keagamaan penten ayeuna penten di Kampung Leuwih Seeng, baik di Al Ihwana penten nuju nikreh ngeureuh sami nuju nabung penten nya kanggo ka lantai 2, sami penten di Masjid Jaminul Imana penten sami nikreh ngeureuh, hatur nuhun ka sadayana masyarakat, mugia penten nu parantos ngainpakeun sebagian hartana penten insyaallah mugia dicatat ku Allah Subhanahu wa taala janten amal ibadah sadayana sing dilalancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana fi umurid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salajengna kanggo pangenten sadayana almarhum almarhumah anu parantos aya di alam barjahna kasadayana kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, ti masrik dugikeun ka magribna, ngawitan pangenten ti nabi urang sadayana, ti penten nabi anu pangawalna, ti Nabi Adam alaihissalam, Siti Hawa sinareng duriah-duriahna anu ariman dugikeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sinareng keluargana anu ariman, kasadayana keluargana, kasadayana para tabi'in, tabi'atna, kasadayana para alim ulama, kasadayana kaum muslimin wal muslimat, Ibu Rama Abdi sadayana anu parantos aya di alam barjahna atanapi anu aya di wewengkon Kampung Leuwih Seeng ieu, sadayana guru-guru simkuring mugia sadayana teras tumeras aya dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala, ditampi iman islamna, dihapunten sagarupi dosa perdosana kalawan aya dina ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala. Wa ila arwahihim, mangga kantun disebatan sadayana keluarga ibu sadayana. Ya jadi mesti kayak mau pajangan.
kayaknya aja banget sebagainya pacaran suka suka itu. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar bi barokati surah al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sareng pidoana kanggo putrana Pak RT Purkon pentennya njuta damang si Ujang. Anu kadua mudah-mudahan sing didamangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rabbana si adhi bil ba'sa isbi anta syafila sipa ila sipa uka sipa an layu kudin syakoma al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ila hadratin nabil mustofa bi syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ajwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram sallallahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhada'i was sholihin wa jami'il malaikatil muqarrabin syaulahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati arba'ati sahabati sayyidina Abi Bakrin Siddiq sayyidina Umar bin Khattab sayyidina Utsman bin Affan sayyidina Ali karramallahu wajhah wa baqiyati sahabati rasulillahi azmain al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami' awliya Allah ta'ala min masyarikil ardi ila magharibiha fi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syekh Abdul Qadir Jailani Syekh Abdul Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari Kiai Haji Muhammad Sumono muassis Syekh Waliullah wa ila hadrati abai wa baina wa ummahati wa ummahatina wa azdadi wa zatina wa masyai masyahina wa ila hadrati jamil ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa ila arwahihim
Kiai Haji Nur Mustaq, Kiai Cima Mabahamin beliau. Pak Jangan Terung untuk Kiai Haji Nur Mustaq. Cipasung Kiai Cima. Syarif Hidayah, Pak Usman, Pak Jangan Arum. Allahumma gfir lahum warhamhum wa bihim wa fu anhum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadrati mu'alif wahdal kitab muhtarul hadis Syekh Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Wa ila hadrati Allahumma anfa'na bima 'alamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sareng pidoana karesan pengurus besar Nahdlatul Ulama PBNU badai ngalaksanakeun muktamar anu ka-35 insyaallah di Provinsi Lampung kaping 17 Desember panginten anu 34 provinsi sadayana. Mudah-mudahan sadayana sing dilalancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala sadayana kenging pemimpin anu terbaik termasuk panginten negara urang sadayana aya dina negara anu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Mudah-mudahan COVID-19 sing ditayakeun di ku Allah Subhanahu wa taala di barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abadani wa
shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli la sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia nu min parantos diijabkeun doa di sadayana. Mugia aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para bapak, para ibu, Majelis Taklim Al-Ikhwan Picung Kampung Luiseeng sadayana daramang alhamdulillahirabbil alamin. Hapuntenna banten simkuring banten dina waktos Sabtu kamari karasan kedahna jadwal simkuring bantennya simkuring banten koordinasi banten sareng papipih di dieu nya banten di gentosan sareng paajengan Permana banten eta hapunten ka sadayana banten kumargi aya anu teu tiasa dikantunkeun banten tabarukan heula ka pasantren itu Haur Kuning Salopa banten Bu aya kegiatan ieu ya, MKNU Madrasah Kader Nahdlatul Ulama banten tamuna di kabupaten di provinsi sareng di pusat di PBNU banten kamari teh hapunten ka sadayana banten mangga banten kantun anu manangen hadis anu kasabaraha. Oh, mohon. Mohon. Ida wajah tu, mohon. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu Ta'ala ida wajah tu ila abdin min abdi musibatan fi badanihi. Qala parantos ngadawuh saha Allahu Ta'ala nyaeta Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ida wajjahtu di mana-mana madepkeun kami ida wajah tu di mana-mana madapkeun kami saur Allah ila abdin kahiji hamba kahiji makhluk min abidi nya eta ti pirang-pirang hamba kami abdin tadi mah
mufradnya min abidi berarti eta jamaknya seueur berarti min abidi nya eta ti pirang-pirang hamba kami seueur Allah teh ti pirang-pirang jalmi benten nibakeun Allah teh madepkeun Allah ka hiji hamba teh nibakeun kana naon musibatan kana hiji musibah musibah teh anu kena kasaha pi badanihi dina naon dina badana eta abdin teh ya. Musibah teh sanes kana badan unggul au pi waladihi atawa ditibakeun ku Allah teh kasaha ka putranya waladihi sareng ka putra anak itu abdin kapala putra au pi malihi atawa dina naon dina harta na eta jalma eta abdin dea tapi eta hiji hamba teh kumaha pastakbala maka tuluy narima eta abdin nampinya ta ha kana eta musibah musibah anu anu nimpa kana badana musibah anu nimpa ka putra putrina musibah anu kana hartana tapi eta teh abdin teh narima hak kana ieu musibah teh kalawan naon bisobrin jamilin kalawan kasobaran jamilin anu naon sifatna berarti anu sok anu sae bisobrin jamilin kalawan sobar anu sae anu alus tah kumaha cenah Gusti Allah teh ngarasa isin bu ka eta makhluk anu kitu kalakuanana gitu anu sae gitu sobarna istahaitu cenah eta surah Allah maka ngarasa isin kami surah Allah yaumal kiamati dina poe kiamah ansiba kana yen ngadegkeun kami eta abdin teh ya kaeta jalma mijanan kana naon kana mijan kana timbangan au ansura atawa nibakeun nibakeun kami saur Allah lahu kaeta jalma diwanan kana naon kana buku amal anu sae diwanan kana buku amal anu sae rawa parantos ngariwayatkeun hukana ieu hadis saha muslimun nyaeta imam muslim janten dina ieu hadis panten netelakeun Allah Subhanahu wa taala nutupi sareng naon atuh Bu ngamaafkeun dosa jalmi anu naon anu sobar gitu nya ta eta janten di dieu ieu teh hadis qudsi ieu teh nya qala Allah taala ta ieu hadis qudsi jadi hadis qudsi mah jadi hadis anu dilungsurkeun ku Allah langsung ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam janten teu ka melalui malaikat Jibril teu taya tanya hadis qudsi mah tah saur Allah teh kieu cenah ida wajah tu di mana-mana madepkeun kami cenah di mana-mana naon atuh nibakeun kami cenah ila abdin ka hiji hamba tegesna abdin teh ka sadayana nya ka urang sadayana ka para bapa para ibu simkuring
abdin teh min abidi, nyata ti pirang-pirang hamba kami. Berarti seueur kan makhluk nu di alam dunia teh. Leres. Ta eta. Tah ku Gusti Allah teh tangtos urang sadayana dina kahirupan sadidinten teh pasti moal terlepas aya dina kasehatan aya sehat. Terus pasti aya dina teu damangna aya aya. Aya waktos urang nuju keur bungahna aya. Aya waktos urang ku Allah teh nuju keur ceurikna aya. Waktos urang keur seserianana aya. Termasuk engke suatu saat urang bakal ditimpakeun ku Allah kana masalah hiji musibah, nyata hiji bala balai gitu. Nya moal terlepas kitu. Ayeuna kahirupan di alam dunia anu bakal niba ka urang sadayana. Nya ta eta. Janten suatu saat teh eta hiji hamba teh bakal dipaparin hiji musibah, Bu. Nya hiji musibah, hiji balai. Nya hiji musibah, hiji balai. Hiji malapetaka gitu nya. Ta eta. Tah, eta musibah teh ari pikeun jalmi anu iman mah, jalmi anu mukmin mah bakal di ieuna teh ku ayana engke ka dieu teh teh bisobrin jamil kalawan di ieuna teh ku kasobaran anu sa anu sae gitu di naonan teh ditampina teh gitu. Tapi samulihna upami kanggo jalmi anu aral gitu nya teu nampi, teu nampi we urang kana cocobi ti Allah teh gitu. Matak urang sadayana teh aya anu disebat amantu bil qodari nya. Imankeun kana qodar, kodo sareng qodar ti Allah. Baik anu khairihi anu saena terang wa syarihi sareng anu awona gitu. Tah di antawisna urang aya dipaparin hiji musibah, hiji balai, hiji malapetaka gitu. Kumaha urang carana? Nya di antawisna urang kedah di ieuna ku kasobaran gitu nya. Eta. Hiji balai teh naon anu ditibana ka mana? Pi badanihi. Aya balai hiji musibah anu nimpa kana diri pribadi urang kantos kantos boh eta mah ku teu damangna leres nya. Ku teu damangna. Wah, komo ayeuna nu teu damang teh naon dicarana ka rumah sakit anu bade dioperasina anu kedah dinaonana di wah anu komplikasi mah sagarupinya. Wah, urang teh kedah sobar pala putrana sami termasuk sadayana penten keluargana pentennya sareng sadayana pentennya tah eta mudah teu damang kan anu kana diri pribadi urang. Atanapi urang aya teu damang nyeri waos kitu nya. Atanapi anu teu damang naon budugna panten aya. Anapi ararateul aya. Nya, eta kan nimpa kana diri pribadi urang kana badan gitu kan. Tah eta wah pontona sagarupi pasti urang kantos urang teu damang kitu nya. Kantos. Kantos nya keun alhamdulillah. Tah justru urang teh diangkan umatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab Kanjeng Rasul ge sami kantos teu damang gitu nya. Tapi aya makhluk Allah anu diciptakeun ku Allah anu teu gering-gering nyaeta Firaun gitu nya. Matak salawasna manehna jag-jag we gitu nya. Matak pas waktu harita we gelut jeung Nabi Musa alaihi salam di Laut Merah gitu. Jadinya disakalikeun ku Allah dinaon-naon dilalap kenana gitu nya ta eta. Tah eta teh hiji musibah teh nimpa kana diri pribadi urang kana badan urang nya. Ah komo ayeuna urang sami putra nuju teu damang caroge teu damang urangna teu damangkeun sing dipaparin kasobaran we urang sambil tiasa ikhtiar nya urang berusaha kaditina urang kedah tawakal Allah pasrahkeun deui urang sagarupi ka Allah Subhanahu wa taala wa upawidu amri ilallah innallaha basyirum bil ibadahnya. Jadi pasrahkeun deui sagarupi urusan urang teh ka saha ka Allah Subhanahu wa taala. Atanapi hiji musibah teh nimpa kana naon? Bi waladihi ka putra urang nya.
komo enak gaduh murang kali numara sih keneh alalit mah nya masih keneh rawan cek paripaosna nya boh ayeuna mah nya murang kali ngan boh batukna atawi panasna teu rep-rep wae cenah nya geus dicanak ka saha ka ibu bidan tos dicanak ka anu ka mantri dadang ka mana cek paripaosna urang ikhtiar dalam rangka ikhtiar keun sing sobar kitu nya urang kedah ikhtiar urang kedah naon kedah sing sabar gitu nya urang sadayana tapi kade urang ulah nekadkeun bilih dina manah urang urang atanapi napi ibu teu damang urang berobat ka hiji dokter eta dokter anu nyageurkeunana kade engkena bisi naon bilih janten naon janten musyrik nya tapi ya Allah mugia ku syariatna sim kuring lalandong ka ieu dokter nganuang ieu obat mugia panten abdi teh sing damang abdi teh sing sehat kitu nya ta eta urang bilih tekeng gaduh anggapan oh kusaha ibu damang teh ku dokter cenah ku obat cenah kade engke Allahna teh kacana ku urang kana bilih musyrik tapi Allah kungalangkunganana eta ka dokter wasilahna nganuang obat Allah nyageurkeun ka urang sadayana ngadamangkeun ka urang sadayana mantak Allah yashfi Allah anu ngadamangkeun urang sadayana nya ta eta hakikatna sadayana ku Allah Subhanahu wa taala tapi urang kedah aya syariat mantak urang mah golongan ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah mah urang mah janten aya syariat sareng aya hakikat gitu nya benten sareng orang-orang mu'tazilah orang-orang khawariz atau bangsa kitu eta tah leho nolol keun we da ku Allah cenah moal disusul kumaha Allah gitu aya dia teh mah kitu nya aya urang mada syariat ku urang teras ditempuh secara hakikatna urang teras muntang urang sarena ngadua ka Allah Subhanahu wa taala nya ta eta urang sadayana seueur oge teras naon urang teh dicoba ku Allah teh musibah teh karena pimalihi masalah harta urang tadina urang teh naon maju urang teh jayanya na kahirupan teh dagang na teh sagarupina tapi bles teh ku Allah teh naon jadi bangkrut jadi teu aya jadi kumaha lah urang teh korompong tapi kumaha harta urang sagarupikeun kedah sobar da alam dunia mah berputar nya dunia mah urang kenging ti Allah nikmat wajib urang kedah syukuran urang ayeuna ketika dipaparin cocobi ku Allah urang kedah ucapkeun innalillahi sagarupi pasrahkeun deui ka Allah Subhanahu wa taala kitu nya taeta masalah harta kan seueur ayeuna komo ayeuna nuju kondisi kieu nya kondisi pandemik ayeuna da ekonomi teh ieu teh can normal ekonomi teh bunya teu acan ieu teh masih kene naon warit nya warit muhun pandemik ieu teh hampir 2 tahun can normal deui ieu teh naon teh matakeun wayahna we da sanes urang wungkul yang penting urang urang ikhtiar urang kasab gitu nya urang sagarupi dina rumah tangga kacup kupi ku urang sadayana teras urang tiasa diatur-atur we ku urang sadayana dina kahirupan urang yang penting urang di mana butuh aya tuh ya di mana-mana butuh aya kitu nya tah etakeun urang sadayana kitu nya harta da sami urang harta urang sami urang di mana dikasabna teras urang dipake naon eta harta teh sami da bakal ditaros sadayana ge ku Allah Subhanahu wa taala badan urang sami bakal dipertanggungjawabkeun para putra putri urang sami bakal ditaros kita ku Allah termasuk naon harta banda urang sadayana nya ta eta tapi ta eta hiji hamba teh nampi cenanya karena eta musibah teh bisobrin jamil kalawan naon kasobaran anu naon anu sae kumaha we tingali sabab engke nah cenah anjeun kunaon teu ibadah cenah ka kami cek Allah da kuring mah cenah teu damang ya Allah nuju di alam dunia na cenah nah nah kami teu ngutus ka anjeun
kami bari tong geus ngutus saha tuh anu ku kaula dibere musibah anu pangnaonana pang parah-parahna saha Nabi Ayub alaihi salam. Kan sampai tedamangna ya lamun dicarioskeun mah wah sampai bilatungan nya naon teh badanna teh nya salirana tapi tetap tuh Nabi Ayub naon ibadah ka kami cenah taat ka kami mantak ngelaku mah engke urang engke di alam akhirat mah bisa anu ngelak engke mah nya tah mantak engke di alam akhirat mah anu ngelak sebab Allah parantos ngutus hiji rasul ka eta umatna geus aya nya tah eta nu sakitu riweuhna sami gitu nya tah eta Nabi Ayub alaihissalam tapi sobar gitu nya Nabi Ayub mantak Nabi Ayub kalebet ku Allah tina Nabi nu rasul 25 teh kalebet kana ulul azmi tayanya taeta janten para nabi para rasul anu ngagaduhan sifat istiqomah sareng kasobaran anu sangat luar biasa nya taeta jadi is the best gitu nya taeta teras anu salajengna tah kumaha cenah upami kitu ngagaduhan sikap anu kitu teh istahaitu cenah kami saur Allah istahaitu teh yaumal kiamah jadi kami teh saur Allah ngerasa naon ngerasa isin cenaku hiji hamba anu ngagaduhan sifat sapertos kitu yaumal kiamah dina poe kiamah nya an asiba kana yen ngadegkeun kami saur Allah lahu ka eta jama mizanan kana mijan berarti urang teh bakal ditimbang ya tah teras engke teh urang teh bakal naon wa an syura sareng nibakeun cenah kami saur Allah teh lahu ka eta jama diwanan kana buku amal anu sae tos we ima cenah ieu jami ieu hamba ieu mah da di alam dunya na sobar tapi teras tumeras ibadah ka kami ka Allah tos ima malaikat ima ulah dina ulah ditimbang ima wah dia sok we ima kalawan hisab yasyiro cenah kalawan non hisaban anu enteng mangga sok ieu naon lebet kemana kemana tuh ke surga ah lebet ya ke surga nya matak intina urang kedah ngagaduhan kasobaran nya tah tapi samulina lamun urang aral subahama ah Allah abi teh naon kieu budak gering duit teu boga ieu naon wah sagala nincak sagala naon ah tah etakeun nya tah eta matak kedah sobar dina urang ngarandapan kahirup pan di alam dunia ieu nya tah eta. Teras anu salajengna qala Allahu taala qala parantos ngadawuh sa Allah Gusti Allah taala ini sayaktosna kami anak tegesna kami anu agung Allahu eta teh saha Allah subhanahu wa taala ini sayaktosna kami anak tegesna kami saur Allah Allahu eta teh Gusti Allah la ilaha eta teu aya deui anu wajib diibadahan eta maujud ila ana angin saha kami saur saha Gusti Allah kumaha cenah paman mangka ari saha jalma akorro anu ngangken anu ngaku eta jalma li ka kami bitauhidi nya eta kana tauhid berarti ngesakeun Allah ya dahola maka geus asup eta jalma hisni kana naon hisni teh kana raraksaan kami wa amina sareng geus salamet eta jalma lan di mana teh aya bu jadi ya mah wa amina min adabi di dieu mah diteun abi mah di dinya naon bu
waman dahola hisni itu. Waman sarang arisa jama dahola anu geus asup eta jama hisni kana raraksaan kami. Wa amina sarang salamat eta jalma min adabi nya eta tina naon tina siksa kami saur saha Gusti Allah. Rawa parantos ngiwatkeun kana ieu hadis sahu kana ieu hadis saha Asy-Syairoji nyaeta Imam Asy-Syairoji an Ali nyaeta ti Ali Sayyidina Ali. Ieu mah nyaeta hadis tentang pernyataan Allah nya, pernyataan Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang sadayana kedah naon ngaesakeun kedah bertauhid ka saha ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nya. Da eta mentak di dieu saur Allah teh, mentak saur Ibnu Ruslan gedenya dina sairanana, awal wajibin alal insani ma'rifatun ilahi bistiqoni, pangheulana anu wajib ka manusa nya eta ma'rifat patka Allah jeung dalilna nyatanya ta eta. Janten pangheulana anu wajib ka manusia teh nyaeta urang makrifat sareng dalilna anu leres anu nyata teh nya ta eta. Jadi nganyahokeun dat Allah Subhanahu wa taala mentak nu disebat ilmu tauhid teh nya, ilmu tauhid teh mentak urang sadayana contoh ilmu tauhid aya dina kitab anu pangalitna Durusul Aqoid Diniyah anu aralit geun aya Durusul Aqoid Diniyah kahiji kadua aralit pisan kitabna teh aya tapi lebetna munol eta tentang naon tentang tauhid kitanya tentang aqoid dina ieuna tijan geuningan nya tah eta teras panten ka dieuna kana naon Fatul Majid antapi sareng nusanesna kitu nya. Seueur nya eta tentang urang nya bertauhid ka Allah Subhanahu wa taala eta. Anu disebat ari aqoidna iman teh anu sabaraha anu 50 nya ta eta. Urang sifat-sifat Allah teh anu 20, sifat anu mustahil anu wajib di Allah 20, anu mustahil di Allah 20, teras anu jaiznya di Allah anu hiji teh nah eta janten urang sana kedah naon kedah ngamakrifatkeun kedah apa matak para nabi para rasul ge kapungkur dakwah nate kanggo naon ngaesakeun saha Gusti Allah nya pikeun ubudu ibadah ka Gusti Allah gitu nya tah eta matak lamun secara ieu mah hawatos nya kapungkur lamun cek urang sadayana ieu ka jaman Nabi Nuh alaihi salam ngan anu iman mangan sabaraha nya 80 nya tah 80 jami cenah eta ge anu lebet kana naon teh kana parahu teh nya sabada engke tos dilebetkeun teh Allah bade ngutus teh nyata makhluk Allah anu namina banjir teh tsunami teh hiji musibah teh nya tah eta mentak hampir 850 taun nya Yuswa na sareng dakwah na mantena ngan nu iman sabaraha 80 mentak sobar ya Nabi Nuh alaihi salam nya supaya ngaesakeun ka Allah ngarajak kitu hayu cek urang mah urang naon salat hayu urang ibadah ka Allah tapi seseueurna mah naon mumpang eta dina ajaran Allah kitu nya ngabalieur seseueurna mah termasuk putrana teh nya tah eta mentak urang sena alhamdulillah nya urang sadayana kapungkur termasuk urang sadayana urang aya dina kaimanan aya dina kaislaman sabab urang alhamdulillah ibu rama urang sadayana agama Islam tapi wallahu a'lam lamun urang kapungkur dilahirkeun ku ibu urang anu agama non muslim berarti urang teh aya dina agama naon
non muslim pangantennya tah eta matak alhamdulillah urang sadayana aya dalam keadaan iman Islam urang nya tos urang mah ku Allah teh alhamdulillah gitu nya tah eta sebab agama Islam teh mangrubikeun agama anu hiji-hijina diridoan ku saha ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala nya eta anu pang sae-saena pang leres-leresna matak singkat canak urang sadayana husnul khatimah ya singkat canak iman Islam sadayana tah saur Allah teh ini saektosna kami anak cenah ari kami Allahu eta teh Allah matak Allah teh dina surah eta geunian al-ikhlas nya tah kul huwallahu ahad kul bejakeun ku anjeun Muhammad kul huwallahu ahad Allah ari Gusti Allah teh ahadun eta teh hiji nya tunggal Allah mah kitu nya tah eta la ilaha teu aya deui naon pangeran anu zat anu disembah eta maujud kitu nya nu kurang disembah teh tiap dinten nu kurang kedah urang kedah menghambakan diri teh ila ana angin urang teh kedah mengabdikan diri urang teh beribadah ka saha ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nya ta eta paman mangkari saha jalma aqra anu ngaku cenah eta jalma nya urang teh ngangken matak raditu billahi robba aya aya nya raditu billahi robba rodi itu naon ridho abdinya billahi ka Gusti Allah robba sebagai naon sebagai pangeran abdi gitunya wabil islami dina sareng agama Islam sebagai agama abdi terus wabi Muhammadin nabiyya wa rasulah sareng Kanjeng Rasulullah SAW alaihi wasallam teh mangrupikeun nabi sareng utusan Allah Rasulna Allahnya tak etak kurang teh sok diangken ya di nanon teh di mana kurang diucapkan di lisan kurang sadar tak etanya lapan etak teh ke alhamdulillahnya ngangken akorro tah berarti bang tenon ngaku etak jalma li kakami saur Allah teh bit tauhidi karena kalimah tauhidnya jadi kalimah tauhid teh tegasna kurang ucapkan nanon teh ya. Eta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nya atanapi urang ngucapkeun dua kalimah syahadat ya jenten ketika jalmi anu naon bade lebetkan agama Allah agama Islam kedah ngucapkeun dua kalimah syahadat ya nyata asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah nya ta eta ta ieu teh persaksian ieu teh termasuk upami aya dina pelantikan-pelantikan nya sok diieukeun ieu teh lapad naon syahadatain raditu billah anu agama urang nyata agama Islam kitu nya ta eta urang sadayana teras dahola cenah tuh geus asup cenah eta jalma hisni kana raraksaan kami berarti insyaallah jami anu iman mah jami anu bertauhid mah ku Gusti Allah teh bakal diraksa nya ta eta bakal diraksa dijaring diaping diri pribadi urang sadayana teh ku Gusti Allah kitu nya ta eta teras cing saha jami anu naon anu lebet kana naon kana pangraksa kami saur Allah kadituna ku Allah bakal wa amina ku Allah bakal disalametkeun min adabi nyaeta tina naon tina siksaan ka kami eta mah bade siksaan ayeuna di alam dunya panten nya atanapi engke siksaan engke di mana di alam barzah di alam kubur atanapi engke siksaan di poe kiamah tegasna di alam mahsyar teh di alam akhirat teh anu bakal karandapan ku urang sadayana nya ta eta urang mah
Mugia ya Allah sadayana sing ditebihkeun, sing disalametkeun abdi sadayana, salamet di dunia, salamet engke di akhirat. Mentak nyeurkeun urang ngadua, Rabbana atina bid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, paparin diri pribadi abdi sadayana di alam dunia hoyong hasanah, hoyong sae, hoyong naon bagja di dunia teh gitu nya. Pala putra putri urang teh saroleh sadayananya. Sami engke ge urang nyuhunkeun ka Allah teh wa fil akhirati hasanah. Ya Allah, engke abdi ge sing engke di alam akhirat sing hasanah. Kadituna urang bakal dihisab wa qina azabannar. Ya Allah, abdi ge sing disalametkeun engke di mana? Di akhirat. Tina naon? Tina api neraka. Mandak wa qina azabannar. Nya tina seuneu neraka insyaallah. Jami anu naon? Anu soleh, jami anu iman, anu takwa ka Allah, anu Islam, insyaallah Bu. Mugia we urang sadayana salamina, urang teras tumeras aya dina pangraksa ti Allah Subhanahu wa taala, teras tumeras aya dina bimbingan sinang rahmat magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Ya, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ya, ta eta benten. Sakitu cekap cekapnya ta eta pandan kumari parantos tabuh 5 keun de sanawas hadis dua hadis nya mudah-mudahan sing manfaat khususna kanggo sim kuring anu ngadugikeunana sami sim kuring tiasa ngamalkeunana umna kanggo para bapak para ibu hadirin samudayana nya mangga urang tutup ku awasan hamdalah sinarang doa air majlis sarang sholawat alhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma wabihamdika ashadu an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaih. Allahumma salli wa salim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.